kitu nya. Aduh. Minum berang kieu seger amat anjir. Buset. Oh, Aris, tas nyogrot ya, kopi. Rumput lah, Aris. Ah, mantap. Aris ya nyoblos naon wae. Aing mah penting nyoblos. Ayo nyoblos. Aduh, ripuh. Ulah sok ngabibita sia teh, Riz. Geus nyaho aing teh can boga awewe. Aris sia sok ngabibita wae bari ge. Ah, sia mah. Oh, piliheun aing mah, Riz. Oh iya, ada cek, ada. Ngopi, ngopi, ngopi. Siap, OTW. Aduh. Aduh, enak nih. Aduh, aduh, la ilaha illallah. Jika nanti tas menang serangan fajar ya. Ih, kumaha ya? Hai. Eh, puguh aing menang 3 amplop sia ka mana wae. Geuning teu ngomong ka aing. Malawi. Aya beureun. Hai. Puguh amplop. Nyoblos ge henteu. Sakit sih, ini hayang naon? Terus perlu ngopi, ngopi begadang, cokot. Ayo amplop. Hai, Wemon, ngopi dong, ngopi dong, ayo dong, ripuh, hai. Kopi naon Ji? Aya nu hideung, aya nu bodas, aya nu coklat. Kabeh ge keluarkeun di dieu mumpung aya nu nraktir. Oke, siap, tungguan ke. Yo kopi Ji. Ya, udah, makasih Ji, Ji. Mang. Ditampinya. Hai. Hai. Kopi teh ngeunah ya, Ji ya. Ngeunah atuh, satum teh. Ngeunah dari seruput bae. Gratis. Hai. Aing poho Ji, aing aya janji, peka di dieu Ji ya. Eh, si anjing kan balik. Kemana ya? Kalau ini balik dulu dah. Gedeng balik deui ka dieu. Heeh. Gedeng. Mon, urang di teh heuh. Si anjing bayaran. Hah? Yang ka dieu heuh. Siap Riz, tenang, kasih ajinya. Wemon, urang rek balik heuh. Atur nuhun. Ngopi enggeus, ngarokok enggeus. Hahai. Arek ka mana Ji? Can bayar ieu kopina. Hah? Can bayar. Eh, cak si Aris ku dewek bayarna tadi teh. Aduh. Aduh, kenapa teu boga duit teh? Apa siapa teh? Aing mah budak kesial teh aing mah. Aduh, la ilaha illallah. Aing mah teu nyaho, tidak mau tahu kudu bayar. Aduh, la ilaha illallah. Gusti, aing teu boga duit keneh aing mah. Aris, aris teh aing mah. Geus kitu bae Ji, kumbaheun ngaya geus kukumbah bae. Dewek mah teu kudu mayar. Gelas, piring, kumbahan ku dewek. Tah, kumbaheunana ngaya. Tah, La di dieu ilaha dieu kumbah. illallah. Apa sih aing mah. Aduh, la ilaha illallah. Apes. Aduh. Dah aing mah apes ya ari budak teu boga duit mah deh. Nasib, nasib.